Ayeuna ulah balaga Cina urang anu ngarajaan dunia ekonomina cek Amerika urang anu ngarajaan dunia dina ahli perangna. Kumaha ku Allah ayeuna lungsurkeun we virus corona? Riweuh sadayana bunya. Riweuh ekonomi kelabakan sadayana negara-negara balangkrut. Kunaon ku virus corona? Cacakan virus corona ali teka tengali. Komo lamun eta virus corona sing gulunang sagara-gara bangkong. Teu kabayang. Jadi teu aya ancak kangge jalmi adigung balaga congkak sombong ka Allah. Paman takabbaro tawadu'ahulloh. Jelema anu congkak, anu takabur, anu sombong. Anu nangtang ka pangeran ku Allah digejrekkeun pada waktu harita kene. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udzubillahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdillahu fala mudhillalah wa may yudlilhu fala hadiyalah. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'da. Allahumma shalli ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain amma ba'du. Langkung tipayun sabadana pribados nyanggakeun tahiyatul Islamiyah. Hayu urang sami-sami muja sinareng muji ka Allah anu maha suci, sareng manjatkeun syukur ka Allah anu maha gofur, anu alhamdulillah dina danget ieu urang masih dipaparinan yuswa sinareng nikmat sehat, sahinggakeun urang tiasa rerumpaheun hadir anu sejak tolabul ilmi. Pamudah-mudahan dua langkah dampal sampean urang sareng dua kepatna panangan urang ku Allah subhanahu wa ta'ala masing dicatat dijantenkeun amal soleh. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Salawat miwah salam ay makrunan bita'lim. Pamudah-mudahan sapa paosna dilanggeng mayengkeun ka junjunan alam yakni habibana wa nabiyana wa rasulana al-karim Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Teka kantun ka para ahli wargina, ka para sahabat-sahabatna, ka para tabi'in tabi'atna, jembarna ka urang sadayana. Pamudah-mudahan urang masing digolongkeun umat anu mutaba'ah ka mantena, umat anu turut tumut kana ajaran mantena. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Para ibu sadayana, sateu acana pribados ngalajengkeun kana hanca. Pribados salaku jalmi biasa anu teu luput ku hilap sinareng dosa. Kuasa kituna pribados nyuhunkeun hapunten anu saageung-ageungna ka ibu sadayana tina dosa perdosaan. Dosa anu alit, anu ageungna, anu teu karaos, anu karaosna. Dosa dohir sinareng batina kumaha kinten-kintena Bu? Alhamdulillah kasolehan manah ibu sadayana anu parantos ngahapunten sawangsulna ti pribados bilih aya teh mah dosa perdosaan ibu ka pribados. Teu kedah disuhunkeun deui insyaallah bebas Bu. Sumangga ayeuna urang lajengkeun deui kana hanca urang nyaeta ngaoskeun surat Al-Fil. Alam taro kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Anu nyanda Quran sumangga dibuka Qurana, anu henteu panginten di Bandungan we Bu, bari dituturkeun kitu nya. Namun sateu acana sapertos biasa urang ngaoskeun heura surat Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil Ar-Rahmanir Rahim. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki Yaumiddin.
Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi gfirli wali walidayya amin. Semangga dibuka surat Al-Fil. Alam taro kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Bismillahirrahmanirrahim. Alam taro kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Alam taro kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Alam tadi dinya alam te mimna teu kaeng didengungkeun bu, tapi mim samistina we mim pae. Alam alam taro langsung kana ta alam taro. Sabab bidinya idhar sapawi namina jantung terkedah ngadengung. Anu dipanjangkeun dina ayat ieu ngeun hungkul bi asha ta ha eta ha aya pangjabar nangtung eta name panjang. Terang sareng fil. Fil. Tadi sebatna ari asha eta mah mad asli dua harokat panjangna upami fil. Eta mah disebatna mad arid lis sukun. Panjangna opat harkat. Mangga Wihandi, rada panjangnya fil. Wihandi bu. Alam taro kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Alam taro kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Alam yaj'al kaidahum fi tadlil. Alam yaj'al kaidahum fi tadlil. Dina kalimat yaj'al didinya aya jim, jim disukun. Jim dipaeh. Ngaosna kedah qalqalah. Huruf qalqalah teh termasuk nyaeta huruf jim. Baju di toko. Ba jim di mana huruf anu disebatan name disukun maka hukumna janten kol kolkolah mantul ngan kolkolah ya dua kolkolah sugro sarang kolkolah kubro upami sugro mah kolkolah anu aya di tetengah kalimah sapertos ieu ya jeal janten tong tarik teuing bu sedang we sugro teh alit sugro teh sedang gitu alam ya je ya joal kadang-kadang mantul na. Ya jo'al kai, kai eta kai aya ya pae samemehna patah kai kap ya jabar kai eta disebutna mad lin pokalna kana i entong kana e tekeng kae nya tapi kai kai dahum hum tamimna tong dengung sabab idhar sapawi hum fi janten sedang we kitunya ngalir mim paehna fi tab kadituna aya do dipaeh tab upami do dipaeh mah entong mantul bu nya teu kenging mantul sabab do mah sanes huruf kolkolah sering pribados ngadangu dina ngucapkeun pitadbil sok seueur anu mantul janten fi tabu li ta eta lepat sabab do mah sanes huruf kolkolah. Lamun dal name ta de ta eta medal ieu mah do mantong
ditahan we fitablil gitu langsung kana lam semangga wihandi alam ya ja'al kaidahum fitablil alam ya ja'al kaidahum wa arsala alaihim tayran ababil tarmihim bihijaratim min sijjil entos kalimat tarmihim didinya ayat min paeh tungtungna min paeh mayunan ba upami min paeh mayunan ba disebatna eta ihfa sapal ihfa sapawi kedah ngahiung sapertos ihfa aya oge anu ngaosna nya eta ngadengung we min paeh tapi dilamikeun matakna kedah lami tarmihim him min paeh mayunan ba kedah lam lami kedah ngahi ngahiung atanapi ngadengung tarmihim sabab disebatna ihfa sapau ihfa sapawi teras bihijarotim tim saatos ta didinya aya mim ta na di jr jr na tan tanwin jr 2 dimanakeun tanwin mayunan mim dina hukumna jadi i id idgom tanwin mayunan mim nun paeh mayunan mim pasti we dina mina ayat tasdidan sabab jantan id idgom ngaosna kedah ngadengung kedah lami bihijaratim lami bu huruf idgom aya genep iya ro mim lam waw nun yarmaluna dimanakeun tanwin dimanakeun nun paeh mayunan huruf anu neme anu disebatan neme yarmaluna ya ro mim lam waw nun eta hukumna jantan id idgom ngaosna kedah lami kedah dilamikeun bihijaratim dikeum tim teras ka dituna ming nun paeh mayunan sin min tapi payunan nun paeh teh nya eta sin teu kaeng di aos nunna tapi kedah dihiengkeun dilebetkeun kana pangamung sapertos eng kitu nya janten ming tah sabab eta hukumna ihfa ari ihfa teh kedah samar kedah lebet kana pangamung atari bahasa urang mah kedah ngahiang kitu bu eta ihfa huruf ihfa aya sabaraha aya 15 tisu jadi dijasasi ditodong pakoki tisu jadi dijasasi tasin termasuk jasta huruf sin kasebat bieu matakna di mana nun paeh mayunan sin pasti we jadi ihfa gitu kedah ngahiang ming lami ngaosna ming tong saliwat teu kaeng ming sijil ngahiang namangeun sok ngeun sok saliwat janten ngaosna kedah lami mangga wihandi tarmihim bihijaratim ming sijil faja'alahum ka'asfim ma'kul dina ka'asfim etage tanwin mayunan mim tanwin pang JR2 mayunan mim ari tanwin teh lamun pang JR2 bu upami pame S2 pang jabar 2 eta disebatan tanwin mayunan we huruf mim jiga kieu ka'asfim eta jadi idgom kedah lami nya sapertos anu di luhur tadi bihijarotim sami kasusna sareng ka'asfim mangga urang uyahandi ti luhur nya Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Alam taro kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Alam taro kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Alam yaj'al kaidahum fi tadlil. Alam yaj'al kaidahum. Wa arsala alaihim tayran ababil. Wa arsala alaihim tayran ababil. Tarmihim bihijaratim min sijjil. Faja'alahum ka'asfim ma'kul. Kurang awas tafsir nanya bu. Tak iya surat al-fil teh dilungsurkeun aku Allah teh latar belakangna bu nyeta tina kejadian pasukan bergajah. Kejadian pasukan naon name teh bergajah. Ari pasukan bergajah teh nyaeta anu dipingpinna teh ku raja naon Abroha. Salaresna mah Abroha teh sanes raja bu. Abroha teh gubernur. Darajana mah namina raja Nejus. Atanapi raja Najasi di mana ayana di Ethiopia anu disebut kerajaan Romawi pada waktu harita. Sabab di dunia aya dua kerajaan anu berpengaruh, nyaeta kerajaan Romawi sareng kerajaan Persia. Tah, di Ethiopia aya kerajaan namina Romawi. Nami rajana Najasi atanapi Nejus. Gaduh we bawahanna di setiap daerah, di antarana daerahna teh nyaeta daerah Yaman, Bu. Tadi Yaman aya bawahan Najasi anu disebutna gubernur Abroha. Jadi Abroha teh sanes raja tapi gubernur loh ayeuna mah. Kitu aya anu ti pusat, presiden aya anu di daerah, gubernur tak kitu Abroha teh. Abroha pada waktu harita nyusun strategi sareng pasukanana anu disebat pasukan bergajah teh, sabab anjeunna sareng pasukanana numpakan gajah anu niatna nyaeta bade ngahancurkeun ka Ka'bah. Salaresna mah sanes ngancur-ngancurkeun teuing Ka'bah, Bu. Eta Abroha teh hoyong menguasai Mekah we. Sabab raja-raja anu berpengaruh ti kapungkur hoyong nguasai eta Ka'bah, hoyong menguasai eta Mekah hese wae. Teu tiasa wae. Sabab Mekah, Ka'bah mah dimulyakeun ku Allah, diistimewakeun, dijaga kitu. Tah makana Abroha nyerang sareng pasukanna bade ngancurkeun Ka'bah. Pada waktu harita kejadian eta si Abroha nyerang eta Ka'bah dina tauna dipedalkeunana Kangjeng Rasul disebat we tahun gajah kubaning ku populerna pada waktu harita di kalangan Mekah mah di kalangan Arab mah kejadian eta teh kacida viralna kitu bu disebat we tahun gajah makana di dia alam taro kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Nah anjeun teu ningali, nah anjeun teu kitenan, kumaha pangeran anjeun nindak eta pasukan gajah. Di dia aya fa'ala rabbuka, aya pademelan Allah nya eta nindak ka pasukan gajah. Alam yaj'al kaidahum fi tadlil. Nah lain tipu daya geus digagalkeun ku anjeunna. Eta pasukan Abroha teh, Bu. Eta teh saleresna mah tipu daya. Siasat bade ngancurkeun Ka'bah teh tadi ge dijelaskeun. Salaresna mah anjeunna mah hayang manehna mah na anjeunna kitu. Manehna we kitu nya. Nah, kanu jahat ieu. Da manehna mah hoyong naon? Hoyong menguasai Mekah. Maka disebut we di dieu kaidahum tipu daya. Tah kumaha ngayakeun tipu dayana eta si Raja Abroha teh, eta si Gubernur Abroha teh. Pada waktu harita jalmi berbondong-bondong ka Mekah. Hoyong ngajarahan Ka'bah, munga haji di Ka'bah. Ari Abroha teh kan agamana Nasrani, ayana teh di negeri Yaman. Lamun ayana negara Yaman. Jadi menguasai negara Yaman si eta Abroha teh.
sabab manehna iri ningali Ka'bah, iri ningali Mekah, seueur dikunjungi wae ku umat Islam kitunya, sehingga manehna hayang ngabangun hiji gereja, ngabangun tempat ibadah supaya jang narik jelema, supaya daratang kadinya kitu. Hayang nyaingan Ka'bah pada waktu harita aya we anu curaling, sehinggakeun eta tempat bangunan anu ku si Abroha teh Bu, nya eta dikotoran ku kahampanganna. Jadi anu kahampangan kitu dirinya. Teras we dihasut yen anu kahampangan dina tempat ibadah si Abroha teh nya eta urang Mekah, Bu. Urang Ka'bah. Tah tidinya we Abroha teh jadi marah besar. Jadi amak ka urang Mekah, amak kana Ka'bah, sehingga manehna nyusun we strategi. Anu padahal Bu, siasat manehna ngahaja we supaya dikencingi kitunya, supaya dikotoran eta tempat ibadahna ku hiji jelema dibayar ku manehna. Teras wae we dicatut yen eta anu ngotoran tempat ibadahna eta urang Mekah, padahal siasat manehna supaya naon, supaya bisa ngahancurkeun ka Ka'bah. Matakna di dia disebatna tipu da, tipu daya. Ku Allah digagalkeun eta tipu dayana. Sehingga dongkap eta Abroha ka Mekah kaleresan, pupuhuna Mekah pada waktu harita nyaeta eyangna Kanjeng Rasul, nyaeta Said Abdul Muthalib, beramana Said Abdullah, kakekna Kanjeng Rasul. Kumaha tindakan kakek Kanjeng Rasul begitu Ka'bah terang bade diancurkeun ku Abroha? Saur eyangna Kanjeng Rasul, saur Said Abdul Muthalib musyawarah sareng penduduk Mekah, kumaha cenah ieu pangka urang, tingkah urang, apakah eta Abroha dilawan atawa ku urang kumaha? Sareana sepakat entong dilawan we, sabab Raja Abroha jeung pasukanna kalintang seueurna. Jadi lamun dilawan urang bakal konyol. Moal kenging, penduduk Mekah ngan saki ayana, batu sakitu ribuanana. Bari kumaha ngalawan? Akhirna sepakat we, da ieu mah rumah Allah, da ieu mah Ka'bah diistimewakeun ku Allah, keun Allah we anu bakal ngalungsurkeun tentarana, anu bakal ngalungsurkeun pitulungna, anu ngajaga ieu Ka'bah. Kitu kayakinan Said Abdul Muthalib sareng bangsa Mekah pada waktu harita disanggakeun ka Allah. Makana begitu Abroha ngaraja, ngajarah heula aya harta, aya emas, aya artos anu urang Mekah teh dijarah heula ku Abroha teh. Kumaha dongkap Abdul Muthalib ka Abroha? Heh Abroha, kaula moal ngalawan ka anjeun. Ieu Ka'bah tempat Allah. Kaula yakin ieu Ka'bah bakal dilindungi ku Allah. Sok we anjeun mah itung-itung nantang perang ka pangeran we. Da kaula mah moal sanggup. Kan Abroha kaget, ari panyata bade dilawan gitu Bu. Raja Abroha teh kaget. Nah, jadi kieu geuning maneh. Tah, ayeuna mah kadieukeun harta kaula jeung harta umat kaula. Nah, geuning kalakah menta harta manjeun saur Abroha teh. Kalakah menta harta bana anu dijarah ku kaula lain ngabelaan Ka'bah, saur Abroha kaget gitu. Kumaha saur Said Abdul Muthalib? Harta kaula mah eta hak kaula, tapi Ka'bah sareng Masjidil Haram, tapi Ka'bah jeung Mekah eta mah hak Allah. Sok we anjeun perang jeung Allah. Kubaningku yakin-yakin yen Ka'bah bakal dilindungi ku Allah. Sok ayeuna mah hayu urang lalajoanan Abroha di gunung. Naraek we penduduk Mekah maka gunung Bu, ngalalajoanan naon, ngalalajoanan Raja Abroha, ngalalajoan gubernur Abroha anu bade ngancurkeun ka Ka'bah. Kumaha kadituna? Wa arsala alaihim toiron ababil, jeung anjeunna ngeprakeun manuk abru-aburuan keur ngabinasakeun maranehanna. Allah ngutus manuk anu disebut ceuk urang mah manuk naon? Manuk ababil, padahal ababil teh artina berbondong-bondong Bu, anu ngabrul, manuk nu aralit anu ngabrul. Jadi we bahasa urang manuk ababil kitunya. Tah Allah ngutus manuk eta bari naon? Tarmihim bihijaratin min sijil. Tuluy eta manuk ngabaledogan eta Raja Abroha jeung pasukanana anu sateu acan breng kana Ka'bah ngancurkeunana. Dibaledo bari ngabaledokeun eta batu anu bahanna tina taneuh. Sijil teh artina taneuh liat anu digodog, anu dibeuleum dina seuneu neraka. Jadi we keras jadi batu. Dicamak ku naon? Ku eta burung ababil. Dialungkeun, dibaledokeun ka saha? Ka Raja Abroha jeung pasukanana. Saur saplek katerangan 1000 eta Bu pasukan gajahna teh cenah. Ku seueur-seueurna. Kadituna kumaha? Faja'alahum ka'asfim ma'kul. Nya anjeunna ngajadikeun manehna rugul, lir daun dihakan hileud Bu. Ibarat daun aina di tuangan ku hileud anu murutuy teh geuning kitu Bu. Sakali ngabaledokeun batu purutuy. Purutuy kitu jiga bom lah lamun aina mah kitu. Bom Nagasaki, bom Hiroshima kan kitu. Murutuy kitu.
Tak pasukan bergajah duka murutui seep sadayana kunaon kumanuh bu gajah anu ageng eleh kunaon kumanuh sabab eta manuk istimewa sabab eta pademelan Allah diutus ku Allah nyanak batu anu kacida panas natina naraka dialungkeun murutui atuh. Nah eta ibu kajadian pada waktu harita anu disebat ku urang nyaeta kajadian binasana pasukan bergajah. Telami tina kajadian eta lahirnya eta nabi anu spesial, nabi akhir zaman nyaeta Kanjeng Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ta ibu tina kajadian eta tina surat Al-Fil ieu urang tiasa nyimpulkeun. Urang tiasa nyanak pelajaranana. Naon pelajaranana tina ieu surat Al-Fil? Anu kahiji di antarana bu jalmi anu bade ngancurkeun kana perkara anu diistimewakeun ku Allah, pasti eta jalmi langsung bakal dibinasakeun ku saha? Ku Allah. Moal bisa samana-mana ngaran-ngaran perkara anu tos diistimewakeun ku Allah mangrupakeun seperti masjid, Ka'bah sapertos ieu. Terus naon deui agama Islam anu nanyer anu dugi ayeuna? Ieu teh budi istimewakeun ku Allah, dijaga ku Allah. Al-Qur'an eta diistimewakeun. Lamun aya jelema anu niat bade ngancurkeun kana anu diistimewakeun ku Allah, tong hariwang, tong ringrang, yen Allah bakal ngalindungi, bakal ngancurkeun ka eta jalmana. Jadi lamun tema urang teu sanggup, teu mampu ngalawana, Bu, tong hariwang keun Allah anu bakal ngancurkeunna lagi kitu. Ieu buktina agama Islam digempur terus-terusan ku saha? Ku Yahudi, hancur teu, Bu? Henteu, henteu. Eta buktina Palestina digempur terus-terusan ku Israel, hancur teu deui ka ayeuna? Henteu anger, Palestina mah aya. Paling hilang dina naon? Dina Google Map, dina peta hilangnya. Tapi da aslina mah henteu. Teu sugan hancur lebur Palestina aya we. Kitu. Berarti dijaga ku Allah. Uni Soviet anu baheula bener-bener ngamusuhan ka Islam. Ayeuna jadi kumaha? Leuki seueur agama Islam di Uni Soviet. Di Amerika digempur Islam. Dibika dituduh teroris, ngancurkeun gedung naon? Gedung Pentagon pada waktu harita. Apaan Islam dipojokeun? Berarti pada intina hayang ngancurkeun Islam. Tapi kumaha ayeuna buktina? Di Amerika penduduk dunia yang paling besar pasuki Islam ternyata anu paling seueur mah bu aya di negara Amerika, Bu. Jadi bu, aduh glajer Yahudi nyusun strategi anu luar biasa kanggo ngancurkeun Islam saalit ge moal aya nu bisa bu. Tapi iya pelajaran kayak orang Islam bakal ancurna, Islam bakal pejetna ku saha? Ku urang Islam deui, ku urang deui leres teu bu? Sok ayeuna datang pemilihan presiden, cek ieu kudu ka dieu, cek ieu kudu ka ieu. Cek eta teh kiai sadayana. Deur we jadi pasea. Eta ancurna ku saha? Ku urang-urang deui. Jangkrik diadu. Anu surak anu ngadukeuna, anu ngadukeunana, anu pae jangkrik, jangkrikna anu potong jangkrikna jangjangna, anu ripuh jangkrikna, anu surak mah anu ngadukeunana. Ta urang teh bu Yahudi teh surak nyusun strategi teh ngancurkeun Islam mah hese. Ah cenah ayeuna mah urang adukeun we kitu. Kunaon ku jalan politik kitu jiga ayeuna bade pilkada aya silih musuhan silih belengan jeung tatangga teu hade jeung dulur teu akur sabab beda pilihan padahal eta mah ijtihadkeun we bu yang penting anu dipilih kurang iman jeung Islam lamun di luar iman jeung Islam mah kantong kitu di mana keun Islam terus mana iman ka Allah eta gae mana we ulah sok jadi pasea biasa. Biasa dina pilihan kieu mah. Tah, urang mah ternyata ancurna Islam, runtagna Islam teh ku urang keneh. Paseana urang, diaduna urang gitu. Jadi Islam teh alit wibawana, ajena alit di mata naon? Di mata Yahudi, di mata musuh-musuh. Da geuning anu puguh mah musuh Islam mah moal bisa kuat ngelehkeun Islam sabab Islam mah dijaga ku Allah. Itu anu katiluna pelajaran tina ieu surat sakumaha urang hebatna kakuatan jelema komo lamun tos congkak balaga ka Allah maka tong boro langsung ku Allah bu kumanuk we nya eta gajah bisa hancur jadi ulah balaga ulah sombong hirup teh kitu meureun pelajaranana
Aina ulah balaga Cina urang anu ngarajaan dunia ekonomina cek Amerika urang anu ngarajaan dunia dina ahli perangna. Kumaha ku Allah aina lungsurkeun we virus corona? Riweuh sadayana bunya. Riweuh ekonomi kelabakan sadayana negara-negara balangkrut. Kunaon ku virus corona? Cacakan virus corona ali teu katingali. Komo lamun eta virus corona sing gulunang sagara-gara bangkong. Teu kabayang. Jadi teu aya ancak kangge jalmi adigung balaga congkak sombong ka Allah. Paman takabbaro tawadu'ahulloh. Jelema anu congkak, anu takabur, anu sombong, anu nangtang ka pangeran, ku Allah digejrekkeun pada waktu harita kene. Anu kaopatna, anu terakhir bu, pelajaran tina surat ieu. Jadi lamun aya hiji perkara ka diri urang, dongkap ka diri urang anu susah payah, anu teu biasa ngendalikeunana, teu tiasa ngapikiranana, tos beak dengkak ka ditu ka dieu, tah kumaha atuh. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Cukup Allah penolong kangge urang teh kitu. Pasrahkeun ka Allah. Ulah saulat saalit, aduh kumaha ieu bingung, diobral-obral ka jelema, dicarios-carios ka jelema. Jelema teh seueur masalah, Bu. Batur ge seueur kumasalah. Ulah waka sok ngadu-ngadu ka jalmi, langsung ka saha? Ka Allah suhunkeun. Jalan keluar solusi mah ngadua langsung ka Allah, jumberit ka Allah, uih ka Allah, zikir. Di mana mikir jadi zikir. Di mana urang aya perkara uihkeun ka Allah. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Cukup Allah penolong untuk kita. Komo aina diposting dina wah curhat ka ditu ka dieu ah. Padahal anu macanana ge boro-boro hayang mere solusi, emak anu aya macananya. Nya lamun dina Facebook barudak jaman aina kitu. Lamun curhat ka ditu ka dieu, wah ayo aing bicarios-carioskeun. Perkara anu masak hese dina diri dicarios-carioskeun abi entong. Langsung ka Allah. Dajjal memang ke seueur pandanganna, sudut pandangan ti ditu ti dieu cek itu kieu cek ieu kieu. Jadi namah naon, Bu? Namah riweuh, entong tutupan dina hikam oge dimanakeun urang menak ka galau, menak ka riweuh, menak ka hese kahimpit dina hirup, tutupan. Ulah diboleker-boleker. Kitunya. Tah ieu pelajaranna Ibu, pamudah-mudahan aosan urang nyata surat Al-Fil hikmahna barokah wasilahna sing digudikeun kana hirup urang sehingga keun hirup urang tiasa kajaga ku Allah, tiasa diistiqomahkeun dina ibadah ka Allah sareng dijaga tina rupa-rupaning gangguan kana hirup urangnya. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Kalayan ditutup ku doa Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.